Heh, kehet. Garaneng siya. Yung kakak dito. Nyawa ang nyeri hunto nga. Ganeng nga na yung mga bato. Yung kasi Ngagasket. Ngay mga gas-ngagas. Yun tingara sa kuncan. Yung kasi ka dito. Yung kasi siya. Siya. Tingara sa kunbisan. Sete. Ya ayaw eh. Go dati nyawa ang nyeri hunto. Kaya tiba sa mga luar deh. Ayo. Darawat anjing. Suara naon euy si eta. Ya Allah. Darawat anjing. Aduh. Dawat anjing siapa jualan jualan anjing. Anjing dawat. Yung mga slider deui ieu mah. Ieu mah urang teu narima aing we ieu lah. Yung mga slider deui ieu mah. Darawat anjing dawat. Darawat. Darawat anjing dawat. Ujian, mohon bersabar. Ini ujian.